Ayah nini berobat ke dokter. Nini nangis sekolah. Yang deui menurut berita, ia nini sudah tidak perawan lagi. Datang ke dokter, assalamualaikum Pak Dokter. Waalaikumsalam. Ibu sakit apa? Atuh pugus ya dokter, ongkoh nanya kain. Oh, iya. Ibu punya gula enggak? Tarigu ge loba di main. Cak dokter, ini selebel. Ibu tensi darah, di tensi darah. Ternyata pas di tensi darahnya tinggi. Apa kata dokter? Ibu ulah ngadahar daging meh. Ibu jangan makan daging kambing. Kalau ibu makan daging kambing, tensi darah semakin tinggi, bisa menyebabkan pembuluh darah pecah. Ibu bisa menyebabkan mati. Oh iya dokter, iya. Saya nggak makan daging kambing lagi dokter. Iya jangan bu ya. Iya. Cak dokter, jangan makan daging kambing. Nurut. Cak Allah, jangan makan riba. Datang ke ayeuna Bang Emok candeureun gede bae. Ayah ka dieu. Heuy, Bang Emok ayah ka dieu. Lajeng lu sok pinjeumna ayah. Mana dia orangnya? Didahar kurang duit nang Bang Emok, sedangkan riba mah hukumna haram. Riba mah hukumna riba mah hukumna dari Pasar Kuis Tangerang. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilakan dengan segala hormat. Wala qadru alayya min syariyatil wada wajaba syukru alayna madalillahi Wala qadru alayna min syariyatil wada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para asatidz, bil khusus pimpinan Pondok Pesantren Miftahul Muhtadi, Bapak Kiai Bayi Mahdi, lupa kepada Kiai Upi Al-Mukarram, Kiai Haji Sukma, Kiai Haji Sukron, Kesepuhan Abah Sambran, Kampung Garobok, mudah-mudahan guru-guru orang sadayana sarehat panjang umur. Para panitia penyelenggara, hadirin hadirat dulur-dulur sadayana, urang aminan nu khusyuk, mudah-mudahan ku berkah mulut, ku berkah haul, ku karomah Tuhan Syekh
urang diberi panjang umur jeung bakal ibadah, diberi jembar rezeki jeung bakal ibadah, diberi anak incu turunan darah ibadah, jeung mudah-mudahan akhir hayat urang husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rabbal. Tukang son volume naik, efekna turun, triple naik jeung bass naik, bab di imah jan kaburu naik. Hadirin para jamaah, ieu ngobrol lalamunan banyak keur musim pilek. Horeng eta pilek teu sieun ka santrinya. Haji Budoli santri kena pilek. Alhamdulillah salesma. Sakieu salesma lumayan sirah berat irung ngocor komo mun dua lesma. Geus lalaunan we nyamunya. Ieu nu ditempo ibu-ibu kabeh, bapak-bapakna ka mana ieu? Orang nyelapnya. Emang bapak-bapak masuk niar nu nyelap-nyelap bae. Para jamaah rahimakumullah, begitu agung dan begitu maha kuasa Sang Khalik Allah Subhanahu wa ta'ala. Diciptakan oleh Allah manusia-manusia pilihan. Ada 124.000 nabi, kemudian dipilih kembali 313. Satu riwayat mengatakan 314, bahkan satu keterangan menyebutkan 315. Jeung 25 nu tertera dina Al-Qur'an anu wajib urang diuningakeun dimulai Adam ditungtungan ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi terakhir, rasul penutup, moal aya deui nabi saparantosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya hadirin, anak urang kudu diwaukeun ka nabi akhir zaman. Bisi keur zaman sulit tos kieu duit teu boga, bayareun loba, jol aya jelema dang daunan ditiup jadi duit ratusan ribu, dibikeun ieu duit ieu seloba hutang loba bayareun los jeung sia ngan sia kudu nekatkeun aing nabi geus kadilah penting duit nabi tanaon. Eta ibu bisa terjadi, bisa. Laju aya jelema sakti bisa hiber di luhurun sungsunan imah, nyetel dang daunan jadi duit, tambang ditiup kumaha jadi emas 100 gram. Ibu-ibu ranggarobo, ya emas 100 gram jeung maneh, ya duit 100 juta jeung maneh, sok sokot. Nu penting tekankeun aing nabi. Kira-kira tak ibu-ibu bo kira-kira eta duit jeung emas 100 gram dicopot ka moal. Lah bohong. Cak ibu-ibu duit maneh dicopot bae aing ngakukeun eta nabi mah moal. Otomatis mun nyokot eta duit berarti urang percaya manehna nabi, sedangkeun teh nabi sanes Nabi Muhammad. Lamun urang percaya aya nabi sanes Nabi Muhammad, urang jadi murtad. Sakali deui jadi beras jadi Matak anak urang kuari Inggris bisi murtad karena ngaji mah di lembur teu daek, mondok ka jauh teu daek betah lantaran berang peuting ngoprek-ngoprek. Budak jeung baturna main FF, Mobile Legends, laju emana TikTokan, abahna judi slot, laju akibna ka mana bah? Aing ka hotspot. Nah, ulah aneh perubahan drastis tidak brutal manusia zaman akhirnya itu 90% dari informasi itu didapat di handphone. Pemuda aya gangster
anu ayeuna teu nyen resah di tengah masyarakat budak SMP, budak SMA, apakah mereka tidak punya pendidikan? Eta pan SMP jeung SMA dan pendidikan berarti selain pendidikan agama tidak menjamin orang itu berbudi baik, berakhlak mulia. Betul. Matak insya Allah lamun anak-anak kurang di pesantren, biarkan mereka tidak mengenal IT, tidak mengenal bahasa Inggris, tidak paham tentang ekonomi, tidak tahu tata negara, tapi mana ada nyaho ke Allah, nyaho ke Rasulullah, nyaho ke syariat, maka santri walaupun brutal di zaman, lamun eta santri tidak akan mudah terbawa, santri akan menjadi pelita di tengah-tengah masyarakat. Maka kudu bangga jadi santri, kudu bunga jadi santri, kudu haran bukan anak jadi santri, kudu bangga di luar orang santri, sabab lamun awal santri di dunia acak-acak. Betul. Hidup santri, hidup santri. Alhamdulillah. Ini harus biji santri sama. Kergidak baik-baik kalau dia jadi bohong ya. Matak ibu-ibu, kepintaran, kepandaian itu bukan segala-galanya karena masih bergantung kepada kejiwaan. Ketika jiwanya goncang karena pengaruh teman, pengaruh handphone, atau pan eta nu mau carulik jeung samurai budak SMA. Betul. Bari lelumpangan nyekel carulik, aya nu lempang dibacok, aya nu kerjuk dibacok. Alangkah mirisnya akhlak remaja saat ini. Kenapa demikian? Karena kurang gekolot nakwari akhir-akhir ini salah mere pendidikan. Ibu-ibu, ibu masih inget orang ngayun-ngayun adik atau orang diayun kuma orang zaman baheula. Ayunana di tengah make jugang. Laju belajar lempang make gegeret muter bepannya orang. Maka geus gedena 7 keliling meh huluran. Tapi baheula waktu orang diayun, waktu orang ngayun adi orang, eta mah orang sok kieu. Allahumma sholli Muhammad ya Rabb li alaihi wa sallim. Allah li ala Muhammad ya Rabb li alaihi wa sallim. Jibril Israfil Israel Munkar Rakibat Malik Ridwan. Jibril Israel Munkar Rakibat Malik. Anakna HS direkam di otak ngaran Allah ayah, ngaran Nabi Muhammad ayah, ngaran malaikat ayah. Matak lamun mulai belajar ngaji cepet sabab geus aya koneksi jaringan hubungan anu nyambung lantaran keur baheula dieheskeuna maca sholawat. Bo. Assalamualaikum. Apakah kamu enggak tunduk? Kuarima anakna diheskeun dibukakeun YouTube. Ada 5 bebek kecil berenang. Wek. Bener gak? Guys, anakna HS nu direkam bebek. Ayo anakna kabeneran punten. Ada swing. Pan ngomong baik ka mana video memek. Hayang nempo video bebek.
Jangan, jak mana teh, jangan. Udah, jangan lihat video aja, video memek. Di otakna video, di otakna YouTube, di otakna WA, di otakna Instagram, di otakna Twitter, di otakna internet. Matak wajar dulu. Beres gede etik asup TK, tas TK laju SD, tas SD SMP, tas SMP SMA. Di otaknya kosong, tidak ada Allah. Di hatinya kosong, tidak ada Allah, tidak ada Rasulullah, tidak ada asma malaikat, tidak ada asma aulia Allah, tidak ada nama-nama kekasih Allah. Wajar pinter tinggal pinter, lulusan tinggal lulusan, tapi dia goncang jiwanya, brutal hidupnya lantaran kosong dina Allah tediwaukeun ka Gusti. Maka hayu balik deui ka zaman baheula dulu. Anak ditimang make sholawat, laju lamun maca sholawatna ulah cacadelannya. Hari eta mah nimang nu sejen teh ku ocot urang sok cadel-cadel teh teu naon, tapi ari sholawat mah ulah dicadel-cadel. Pan urang sok nimang anak teh kieu, bang duling, anak acaha, atuh anak sia, anak sa. Ata olotot ay, mata molotot bay. Cekal empesna empes aja. Ganti empes. Pas dibuka empesna anjur ambeng amat. Ya ambeng ya ide. Kos boga bapak. Tapi lamun maca sholawat mah atuh lah dipelo-pelo ulin cadel-cadel sanajan urang ngomong pangduling-duling euleukeung ae, ceuli ae. Tapi giliran maca sholawat mah atuh sholli wa sallim daiman mada sholli Iman al-ahmada wal ali wal habiban ada wal ali wal ashab. Cep anak nahes direkam sholawat sholli wa sallim ulah dicadel-cadel. Anak diheskeun maca salawat coli wacalinda coli anak na molotot pan aing ditah coli geus kitu anak nalin maca salawat coli. Lamun handphone kuari mendominan di diri anak urang, dimulai si Neng sampai si Ujang, nu karasep nu garelis, diakui atau tidak bisa kita bohong, kita sebetulnya jujur. Kuari teh lobaan nyekel handphone daripada nyekel kitab, lobaan maca status daripada baca Quran, lobaan mawa handphone daripada mawa tasbih, sampai nu kolot teu sadar. Aki-aki jeung nini-nini buat buka grup WA ngaranna royot rombongan para reot. Nu kuduna aki-aki pantes amat mun ngantongan tasbih nu dibacana la ilaha illallah la ilaha illallah. Tapi wari nu dikantongan handphone nu dibaca status inna lillahi wa inna ilaihi. Nah, berarti keayaan nu kos kieu kudu diperbaiki. Oh jelas. Karena ini erat hubungannya dengan kejiwaan, dengan rohani, dengan bahasa orang-orang hebat. Ini adalah urusan batin. Kenapa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dijadikan Abdulul Makhlukat wa Abdulul Mawjudat? Karena zahir dan batin Rasul adalah terbaik. Dan kita pun umatnya, kalau mau diurus, akan menjadi predikat umat yang baik, bahkan terbaik. Karena orang tersusun dari dua unsur. Pertama, jasmani, awak tea.
kulit tea, daging tea, urat tea, tulang tea. Kemudian rohani tina cahaya diciptana tina nur Kangjeng Rasul anu suci. Begitu eta roh anu suci yang awalnya kenal kepada Allah, tidak mau yang lain selain Allah, diasupkeun ka awak ka jasad. Jasad urang ayam mataan, mata jeung celik, irung jeung sungut, jeung panca indra anu sejen, anu ieu kabeh boga karesep jeung perwatakan, mata resep lempon nu indah-indah. Lamun nu ditempona ku urang halal, nu ditempona ngadatangkeun ganjaran, maka ruh kita semakin bersinar dan bercahaya, sehat ruh kita. Tapi lamun ditempok barang haram, ternodailah kesucian ruh kita. Karasak urang awewe resep nempol lalaki kasep resep teu lalaki ulah ditanya kabeh gen nempo awe geulis resep bae ulah-ulah haji pudoli nu ngarakeneh hati-hati ge sanajan geus bongkok nempo awewe geulis mah peletok lempeng deui. Mata kamun saneta we nempol lalaki kasep resep pada letalen salakina lain muridna, ternodailah roh si wanita tersebut. Lamun urang lalaki resep nempol awewe di deuleuh urang padahal lain murid urang lain pamajikan urang, ternodailah roh kita. Laju seuling ngadenge nu indah pada alam, ternodailah ruh kita. Semakin hari dimulai balik datang ke penting ieu, selalu banyak dosa-dosa yang kita lakukan lewat penglihatan, lewat pendengaran, lewat penciuman, lewat lepa, maka roh urang ternodai, kotor, akhirnya gering. Buktina roh urang gering, dorongan ibadah lemah. Naon buktina? Handphone 5 juta wani meuli teu boga duit ngahutang, tapi datang ka ayeuna can pernah wani jariah 5 juta ka masjid urang. Betul. Lamun saya paket hirup kos nu eueuh nyawaan. Ini naon sih cenah video muter bae di tadi. Aing penasaran, cek beli paket cek beli ke paket. Marah mah, 50.000 aja paketnya combo mania. Ulah paket chattingan bae sih angkat video itu bisa dibuka. Oh tenang mah, cara anak nate. Sabarang si paket 50.000. Sekali ini 50. Ngasih paket mah 50.000, lamun sabulan 10 kali berarti 500.000. Wani ngasih paket mah 500.000, tapi kunaon bayar mulu dan mati lunas. Ayah nu gitu, nu lunas mulu dan ayah. Mana aja lemah. Boleh aku tahu? Lunas mulu dan. Ya Allah. Lamun ayah nu bawa kardus muter menta jariah, entah buat masjid atau majelis atau pondok pesantren, di kantong orang ada duit 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000. Ya, orang garobok jawab, kira-kira nu keluar sabaraha? Kurang keras nu keluar sabaraha? Inna lillahi wa inna ilaihi. Berarti roh urang gering, roh urang ayah nini berobat ke dokter, nini nangis kolot. Yang deui menurut berita ia nini sudah tidak perawan lagi. Datang ke dokter, assalamualaikum Pak Dokter. Waalaikumsalam. Ibu sakit apa? Atuh pugus ya dokter, ongkoh nanya kain. Oh, iya. Ibu punya gula enggak? Tarigu ge loba di main. Cak dokter, ini selebel. Bu, tensi darah, di tensi darah. Ternyata pas di tensi darah, darahnya tinggi.
Apa kata dokter? Ibu ulah ngadahar daging meh. Ibu jangan makan daging kambing. Kalau ibu makan daging kambing, tensi darah semakin tinggi, bisa menyebabkan pembuluh darah pecah. Ibu bisa menyebabkan mati. Oh iya dokter, iya. Saya nggak makan daging kambing lagi dokter. Iya jangan bu ya. Iya. Cak dokter, jangan makan daging kambing. Nurut. Cak Allah, jangan makan riba. Datang ke ayeuna Bang Emok candureun gede bae. Ayah ka dieu. Heuy, Bang Emok ayah ka dieu. Lajeng lu sok pinjeumna ayah. Mana dia orangnya? Didahar kurang duit nang Bang Emok, sedangkan riba mah hukumna haram. Riba mah hukumna lamun didahar kurang eta duit haram, aturah urang bikin gering bae. Pantes di urang awak sehat tapi teu kuat ngaji. Pantes di urang hadir hebat kemudian ngagoe sapeda poe minggu kuat, lari pagi biar sehat kuat. Kemudian ibu-ibu jogging di kecamatan 1, 2, 3, 1 lagi. Ayo. Susu ayun-ayunan teh susu. Ya ngamplek susunya. Masya Allah, kuat jogging, kuat lari pagi, kuat gue sepeda, kuat ketika raksa, gue sepeda kuat ke Belanda, gue sepeda kuat ketika suka. Tapi gunaon gue suku kamati berjamaah kuat, sehat jasmani tapi rohanina ya anak kurang 2000 cahaya ilahi, cahaya internet lain. Neng ngakunya nengnya perbaiki keayaan neng. Sapoe ngeditan banget beta budak. Moto deui geus moto dipilihan kan nu bagus. Nu bagus mulai diedit kumanehna, nu depok dihadekeun. Anu hideung diputihkeun. Maka banyak sekali wajah editan di Facebook. Akhirnya pada kenyataannya, ya Allah, di dunia maya si wajahnya Masya Allah, pas di dunia nyata masa gitu. Neng tempo bahala. Iya orang ke skala perbandingan bahala lembur poek tapi hate cang. Kuari lembur cang hate lumatak poek akhirat teka tempo. Buka duit tuh yang dipikiran ganti handphone. Buka duit tuh yang dipikiran ganti motor. Nu aya dipikiran teh hayang gaya hidup. Namun buka duit aya waktu coba kudu nama ngaji. Iya mah kuari ka kafe. Nek ngopi doang 10.000, ngopi namangan segelas, wifi be sampai ke bedung subuh teh budak. Eta di kafe teh nu loba bolhaman teh. Puari sineng parawan namun baheula cakolta ulah keluar di imas ya magrib ieu nurut puari mah jam 12 ke sineng mau motor sorangan eleh grab mah puari kudu inna lillahi wa inna ilaihi kan dia Haji Pudori ngalaman 2 zaman lamun budak puari pamuda parawan generasi LPG Haji Pudori mah generasi minyak tanah ya kami nu karolong neng mah kuari ngeunaheun neng. Ibu baheula mah orangnya cair di termos, laju sangu di salam, laju kemudian orangnya seuh make gilesan. Kuari mah serba elektrik, serba listrik, serba dicolok, masak, dicolok, nyangu, naheur cai, nyeuseuk, mantas nyeuseuk. Zaman indah baheula mah indah paling ulin lamun hayang halo-haloan eta teh eta kaleng susu di benangan sakitu ge geus indah taju lamun dek masak eueuh seuneu teu boga korek benta kata tangga mau baralak ditiupan be dihau baralaknya hurung mantul yang irung beharan hidung silalatu asup pamih ka irung kurung seuneu dibawa ka ieu mah lalaunan bisi pareum karena kayak bek datang ka ieu mah pareum balik deui menta deui
hurung di bawah parem deui sampai 5 kali akhirna mah pilu dahar di boga seueur urang. Hauna di hareupna aya golok butut teh paranti melemdelan jeung manggang tembang. Taju make seeng di luhurna aya aseupan ditutup make kekebau. Taju ngakeul kana dulang sok pake babadian. Hayo gunung meletus bendera berkibar-kibar. Naon ngaranna? Ngakeul. Beres ngakeul pannya ibu make centong kayu na centong anu rapel dikitukeun make sikut urang. Dijikeun meunang sakeupul mah. Wal bede huapun. Giliran salaki ngajak lahar, neng ayo dah sarana mah kunaon bae ieu beuteung teh. Atuh mun teu saha segede pelok tison teh aku mah di dahar. Lemburna poek hatena kuarima lemburna caang hatena kuburan dekat tempok kolot gitu daik mere pendidikan anu pi akhirat. Boleh anak mengenal pendidikan formal, silahkan kenal bahasa Inggris, tapi kan komunikasi dengan Allah mah pakai Quran. Silahkan kuasai ekonomi, tapi kan dek sholat mah pakai fikih. Silahkan kuasai tata negara, tapi kan kebersihan hati pakai tasawuf. Sehingga hadirin rahimakumullah, seimbangnya antara jasmani dan rohani, antara intelektual dengan spiritual. Mata ulah heran sanajan dijagaan eta budak ulah jadi gangster, tetap akan timbul gangster baru. Kenapa? Karena hanya otaknya yang diisi ilmu sementara hatena kosong keagamaan. Eta gangster teh budak-budak sekolah karunya eta harapan bangsa pi camatun, pi bupatieun, pi presiden, tapi mereka tercegal oleh pergaulan yang tidak bisa mereka tepis lantaran kosong agama tina dirina. Mata kurang dia nucan mulut nucan ngaji geura ngaji pamuda nucan masantren geura masantren supaya selamat di dunia datang ke akhirat. Kurang mawa kalimat la ilaha illallah Muhammadur. Matakan ge rajin-rajin urang diuk jeung para ulama jeung jelema nu saroleh supaya jadi obat hate penerang rohani. Amin bu. Rasulullah kan cahaya nate di atas cahaya bisa nyorot ka rohani urang lamun urang cinta bari jeung dibuktikan cinta. Nah, ulah ngomong cinta baik ka Nabi sebatas di lisan ai salat tilo. Kan Rasulullah mah ibu-ibu bapak-bapak lamun Rasul lebet ka hiji ruangan itu tidak perlu penerangan, geus caang ku awak Rasul. Pada suatu hari Ibunda Aisyah radhiyallahu anha, seorang putri Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq memiliki putri Aisyah yang dinikah oleh Rasul dalam usia 6 tahun berdasarkan perintah Allah, wahyu nikah. Cantik, muda, manja, kan yen gemes ka urang. Jelema geulis laju manja. Ih, resep nempona teh gemes. Ai pamajikan urang mah pan manja, hayang ngajejak bae. Enggeus syukur rombe. Untung geus arah rompong. Dicium ngait sabeula. Ayeuna nek manja atuh lain waktuna teu pantes. Ni Siti Aisyah mah nya budak, nya geulis, laju manja atuh pan ngagemesin. Gemes nempona. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering bercanda jeung Siti Aisyah. Kadang-kadang heureueuna balap-balap lelumpatan kecil. Ibu bapak dirahmatullah, di satu waktu Ibunda Aisyah keur ngapot baju, jarum naraga. Dipilarian ku Ibunda Aisyah, milarian penerangan cahaya lampu. Jol baginda Nabi besar Muhammad. Nabi besar Muhammad. Eta jarum anu leutik anu ragag katempo eces katempo jelas. Kunaon? Ku cahaya wajahna Kangjeng Rasul.
kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji ya Rasulullah بلغك يا رفيع شاني يا رسول الله بلغك يا رفيع شاني عطفة يا جيرة يا أهيل الجود Kullu baitin anta sakinu, setiap rumah yang engkau singgah di rumah itu ya Rasulullah. Laisa muhtajan ila suruji, tidak memerlukan lagi penerangan, sebab eta ruangan bakal caang ku cahaya Kangjeng Nabi Muhammad. Ulah dikira urang nu cinta ka anjeunna nu sok maca sholawat ka anjeunna, lamun jelema cinta ka Nabi, cinta ka Rasul, akan tersinari oleh cahaya itu. Maka cahaya itu akan menyehatkan rohaninya dan akan terpancar di wajahnya karena ada syu'a aya senter di kolbuna anu nyorot tina cahaya Kangjeng Rasul. Mata beda wajah nu sok maca sholawat jeung nu tilok, beda wajah jalan menusuk sholat jeung nu tilok, beda jalan wajah menusuk maca Quran jeung nu tilok. Lamun sholat, lamun maca Quran, lamun baca sholawat, baca kitab, aya sorot dina wajahna bersumber daripada sinar baginda Nabi besar Muhammad. Guys, orang muludan ulah bosan, muludan tiap tahun ulah bosan, ambe sehat jasmani jeung rohani, salamat dunia akhirat, amin ya Rabbal. Awas ibu-ibu, lamun jelema kuari loba nu kufur nikmat berawal dari tidak memperhatikan rohani. Apakah kita tidak pernah mendengar ada orang yang kuliah sampai ke negeri Belanda tapi mereka lupa terhadap Qur'annya? Aya jelema nu sampai kuliah teh hadirin rahimakumullah ke Amerika tapi pohok manehna kana salatna. Berarti kan pemikiran rohani. Ketika pulang dia punya jabatan lalu memimpin sebuah wilayah, negara, bangsa, rakyat. Akhirnya hadirin Indonesia kaya tapi rakyatnya miskin-miskin. Padahal di perut bumi kita ada biji besi bauksit, ada timah, ada nikel, ada tembaga, ada perak, ada emas, ada perunggu. Tapi kenapa rakyatnya tidak sejahtera? Apakah pemimpin kita orang bodoh? Tidak, mereka orang pinter. Tapi sayang, pinter otakna doang, HP-na kosong. Sehingga itu penting aing kaya, kajian rakyat jadi tumbal gitu. Betul? Hadena di lumbur urang aya kiai, alhamdulillah. Geus Haji Budoli mah teh hebat. Haji Budoli mah teh hebat. Nu hebat mah kiai-kiai di dia, guru-guru ngaji di dia. Karena Haji Budoli mah ka dieu ge ngundang. Haji diundang urang dia di dia dulur kula kabeh pasti ngadoakeun ka kula. Geus insyaallah ieu kula pulang di dia mawa doa. Dasar juring duit ya awalnya. Sabab ibu-ibu hadirin rahimakumullah, Haji Budoli uluk salam tadi dijawab rame. Eta bisa ngajawab salam lain nang Haji Budoli dan kiai di dia. Haji Budoli nyebut baginda Nabi besar Muhammad. Urang dia bisa maca sallallahu alaihi wasallam lain nang magahan Budoli tapi nang magahan kiai di dia, ustad di dia, santri di dia. Haji Budoli nyaritakeun rukun wudu dimulai niat sampai tartib wal kaburu waktu nu terbatas. Nyaritakeun aqaidul iman dimulai wujud sampai terakhir dibagi nafsiyah salafiyah ma'ani ma'nawiyah wal waktuna mahi wal cukup waktuna nu ngagemreng kiai di dia. Nyaritakeun cai mana cai mutlak mustahman mutanajis kiai di dia. Maka hormatilah mereka. Mereka adalah pelita yang Allah siapkan di tengah kampung gerobok anu bakal nyangan ka urang dia anu nungtun kana jalan di akhiratin, jalan Allah subhanahu.
geus urang doakeun ta santri-santrina sing sareha, para ustad para kiaina sing paranjang umur, sebab kiai marawat bae, kiai mah kuari garing bae. Allah teramat dalam cinta ke ahli-ahli, cinta ke ahli ibadah, cinta ke ahli-ahli Allah, sehingga mungkin hari mungkin loba ulama nugring, ulama nu wafat, maka prihatin luar biasa. Kenapa? Sebab 20 tahun can puguh menang ganti. Presiden mun paeh loba gantina, kuarige nunuk nyalon loba. Masya Allah, anu daekeun jadi wakil bupati loba, anu daekeun jadi camat loba, anu daekeun jadi lurah loba, tapi calon ulama dumagaan sorogan tanpa pamrih hese. Betul? Wayah zohornya panas poe, budak ngaji sorogan ge sorogan ambil, nu ngaji batu nyahoan eta kiai boga beas tah henteu. Orang mah pemajikan kiai mah keur manyun bae biasa we duit eueuh injaman. Boga mito age pas siapa jeung mito. Kadang-kadang gogodan lain pas saya sabenerna mah gogodan jeung dulur gogodan jeung tatangga gogodan, tapi tetep bae kiai istiqomah magahan alhamdulillah. Santri nage kadang-kadang aya nu cerdas aya nu idiot. Narkib ambil angges labdiatun jakene labdiatun bilang dibaca 5 wajah 7 wajah 5 wajah labdiatun 7 wajah 5 wajah cake 7 wajah bae dua deui wajah kula jeung wajah kiai. Fatihah angges laju dituntun Fatihah teu beres, laju dituntun juz amat tedek angges. Apakah kiai jemu? Tidak, marah moal karunya ka umat di pagahan bae. Lamun kiai segitu hebatna pengorbananna, tapi kunaon urang kadang-kadang menyia-nyiakan mereka anu berkorban demi agama. Teu mikir urang, padahal manehna pikiran urang. Peduli orang, padahal kiai santri ustad peduli ka orang. Mana peduli na cenah jatilok mere sembako, naon hartina sembako, jeung lain bagian manehna sembako dimasak di dahar paling jadi tai. Tapi kiai bogana ilmu dibikin ka orang rukun wudu, teu beak rukun wudu mah. Dibikin ka orang batal wudu, teu beak batal wudu mah. Dibikin ka orang Fatihah, teu beak Fatihah. Laju nu dibikin ku kiai pi akhirateun, matak nuhun ka Allah di lembur urang aya pasantren, aya majlis, aya kiai, alhamdulillah. Coba lamun eueuh kiai teu nyaho ka muludan, teu nyaho ka manaqib Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, waliyun min awliya illah sultanul awliya anu tileuletik geus katempoh warikul adat. Bulan Ramadan Tuan Syekh mah keur leutik geus tilok nyusu, beda jeung urang datang ka kumisan nyusu bae. Sampai anakna ngomong bau rokok urut abahna. Tah eta nu seuri eta pelakuna teh. Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani mager leutik Ramadan teh nyusu. Oh Ramadan berarti ya. Atuh ngomong minum komo dahar urang mah geus kolot Ramadan dahar keneh bae. Di warteg aya gordeng warna hijau. Laju aya jelema eueuh awakan aya sukuan doang. Berarti kan jauh jeung urang. Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani mah hadirin rahimakumullah bisa ayat 70. Santrina kabeh hayang dihadiran buka puasa. Eta 70 santri kacumponan kabeh. Di dia ayat Tuan Syekh buka, di dia Tuan Syekh buka, di dia Tuan Syekh buka, sampai santrina ketika kumpul, alhamdulillah cenah kamari matan ada ayat Tuan Syekh buka bersama, alhamdulillah. Di anak aya, di inta aya, di anak aya. 70 murid nu hayang dicumponan buka bersama. Kacumponan itu berarti karomat. Itu ya orang mun busak itu bapak-bapak sana nyandu. Ibu dicandung naik tante. 12 jawab na begina naik tante.
atuh saha nu daek di dua nyamunya. Tapi orang sok ngaduakeun Gusti Allah. Allah diduakeun jeung sawah. Aing geus keur salat inget ka sawah. Pan ngaduakeun ka Gusti Allah. Laju ibu nuk nyambel eueuh coet eueuh ulekan ka mana, ibu dak coet jeung ulekan teu kapanggih kurang. Begitu salat Allahu Akbar. Orang dinjem si ijah. Jadi Allah leungit di hate nu aya beungeut si ijah. Ijah balikeun ta coet ijah. Nuhun ka Allah dijadikeun umat Rasul disebut di Quran ummatan wasata, umat pertengahan sedang. Lamun ibu-ibu ayeuna Haji Budole ulah sok ngomong-ngomong nyandung, kami mah jengkel. Ya lah jengkel motor ta jengkel mobil ya. Hanya bengkel ta. Haji Budole ulah sok ngomong-ngomong poligami, kami mah nyeri hate. Bo, alhamdulillah. Kalau ibu mungkin sekarang hanya berkaca dari segi hati ibu akan merasa sakit, akan merasa jengkel. Coba baca sejarah sebelum Rasulullah. Nabi Daud pamajikana 100. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apakah kamu nggak dengerin ya? Nabi Sulaiman pamajikana 1000. Oh ya, kumaha make kolorna cakudak. Nabi Musa istrinya, syariat Nabi Musa, seorang laki-laki diperbolehkan punya istri semaunya, sesukanya, seenaknya, asal kuat saja tuurnya. Coba lamun ibu hirup di zaman Nabi Musa, hiji lalaki menang boga pamajikan 4, 5, 6, 7, 10, 12, 20 sasukana. Tapi Rasulullah hanya diperbolehkan khususnya kepada beliau 9. Dan kita umatnya laki-laki hanya boleh punya 4 saja. Nuhun ka Allah dijadikan umat Rasulullah. Ibu-ibu mungkin ngomong, aboh ulah dak cenah 2 ge komo 3 apalagi 4 geus hiji bae. Tapi menang cak agama Allah lebih tahu karena populasi wanita jumlah awewe di akhir zaman lebih loba daripada lelaki, daripada terjadi penyimpangan. Allah syariatkan dengan bolehnya di poligami, hiji lalaki menang boga pamajikan 2, 3, 4. Bapak 1 ju, lalaki 1 ju, 12 lalaki 1 ju, ibu 1 ju, kurang bedas 1 ju. Tetangga kiamat mau 1 ju saya sama mulai. Tapi lamun nempoka umat baheula akan bersyukurlah. Dia sanajan menangkan jak Allah fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Sanajan menang 4 ge aisieun teu adil mah hiji bae. Hiji cocok Bu. Kalau eta kahayang manehna mah. Ai salaki teu meunang boga 2, giliran di imah bae kumanehna tilok di layanan. Ngobrol jeung salaki leungeun mangomean handphone bae. Eta ge kos kitu kan bintik-bintik salaki haram jadah doang. Hai nyiaran deui aing lah. Dahar jeung hareup diareupun salaki deuh awakna mah tapi leungeunna handphone bae. Servis dong. Ngomong mambung di Candung ai salaki itu penting DDM teu daek paham. Kudu ngarti. Lamun salaki DDM bae. Atuh ulah dibawakeun cai panas. Parosoteun. Sebab awewe itu sejatinya sifatanana ibu-ibu harus sifatan cengkeh. Mun salaki ngaceng manehna bokeh gitu. Hiji bae lah.
Yang penting dibawa ibadah, bener Bu. Laju ibu lagi atau kudu karunya ka salaki kudu paham karena kondisi salaki ekonomi salaki teh kelasna naon kahayang teh kudu sesuai. Hehehe. Salaki dagang tahu gejrot. Manehna yang Honda Jazz. Atuh nu kos kitu kan teu beres. Atuh karena lamun ibu paham kondisi salaki, laju ibu mengerti dengan keadaannya, boga pamenta nu sesuai darah ibadah, Allah bakal nurunkan sakinah. Sakinah itu ketenangan yang Allah turunkan ala qalbil mukmin ka hate jalma mukmin. Sandakan banda teu boga, sandakan dunia teu tapi lamun ibadah jeung pada paham kana urusan masing-masing, ngerti kana penghasilan salaki, maka rumah tangga Anda akan lebih indah daripada Lesti Kejora. Iya mangges mata boga dunia ibadah henteu atuh mungkin panas bae rumah tangga. Aing geus mata ulah heran mun nempo santri tarenang sebab cara tinggal ibadah. Dibandingkeun jeung jalma nu make baju seragam make kenong, laju jauh ka Gusti Allah teu ibadah misal. Atuh boga anak mesion, Pak anak berapa? Anak saya 2 lah ikut program pemerintah. Emang kenapa Pak kan mobil bagus, rumah mewah, banda banyak, kan cuma 2 anak. Kalau lebih dari 2, nanti makannya bagaimana? Atau dicongcong Pak makannya. Ayo, tapi santri indek sabaraha dibere ku Allah ditarima. Aya nu rumah tangga santri karak 5 tahun anakna 9. Siapa majikan ka neng asana reudeuh di bayi atau alhamdulillah neng artinya alhamdulillah si alhamdulillah ka ieu bobogaan pareurih hulu lagi marura grontok kan kasundulan ku hulu anak baik tapi bari seuri nu hiji nyusu beuteuh reudeuh deui laju jalmun nyabakan nu mitohapan boga motor doang naik motor diharap 2 ngadar ragong bedina kilometer motor teh kieu. Tah lamun aya nu dibonceng anakna loba laju marake jilbab make samping eta kiai mah. Anakna nagong bedina kilometer motor teh. Laju di tengah 2 4 di ais kiri kanan 2 genep laju di sepion lagara rayot 2. Ngagejluk motor seserian apa nanya ke pemajikan neng tegunana gak apa-apa sayang senang tapi digigirin manehna aya mobil baby bed mobil terbaru harganya pun mungkin ratus bahkan mungkin miliar anu nyupirna kases pendampingna pamajikanna geulis keur suring cangkerem pasea. Ieu mah di motor nage Supra pingit. Jokna di talian make karet. Laju diselah teu balikeun selah depannya. Sakali balik pan kengkeongan hejo ka beureum. Knalpot make kawat di talian. Tapi seserian bunga berarti lain di motor, lain di mobil, di kalbu. Kusaha ku Allah. Kenapa diberikan? Lu di mobil diberikan, lu di motor mah yang Allah ibadah, lu di mobil mah ibadah. Atuh moal menang katenangan. Matak garing batina sabab manehna tara ngahubungkeun batin jeung Gusti Allah. Sedangkan santri mah dikobong keneh diajak berhubungan ruh dengan Sang Khalik, berhubungan batin dengan Sang Khalik lewat ngaji. Teu peduli presiden saha ya itu teu peduli nu jadi bupati saha rupiah kuali sabaraha mun dibandingkeun jeung dolar sabodo amat nu penting jengkol aya di pasar atuh santri mah jengkol teh geus makanan istimewa nu penting lauk teri aya
Nu penting kastrol aya. Etalah kehidupan yang dari awal sudah digembleng supaya rohani itu penuh tawakal ka Gusti Allah. Matak ibu-ibu, bapak-bapak, lamun urang dan anak di pesantren, jangan pernah, kita mudah pesantren apa segitu, awi, bilik, tidak. Eta nu disebut kotok ngereman endogna goreng di bakul rombeng di jaramian. Megar tandog. Tenden tak endog di spring bed calang gitu. Aindog calang di dadar geunah moal. Semur geunah di balado geunah moal. Tapi aya eta mah ibu-ibu handapna palupuh bangun loba tumbilaan. Ku santri di aijah tumbilan di mana asalna? Oh ti India boga dulur tumhiho tumbilan. Ya sapira tumbilan CS gitu. Aya kuman akrab jeung kuman. Tengah peuting lapar santri tengah liwat tuh batur saja boga mie menang mulu dan diseduh mie na asap mangkok kau gayung musola surudut digayung malah aya jasa dunia ge jelema nu ngadahar mie dina gayung beres mie na ditenden deui gayung dina lincar kulah aki-aki isuk-isukan ngisang sak aki-aki pan peler aing panas santri dek naik los bensin sabodo amat dek naik los beas sabodo amat ya Allah masuki sanajan beas mahal ge can pernah urang teu manggih dahar-dahar ba eta dahar alhamdulillah jadinya naon marahal jamuludan ba nah Allah nu ngatur. Ieu kayakinan ulah sampai turun matak anak kudu boga kayakinan teuneun ka pasantren ka kiai anu boga yakin supaya eta kayakinan kiai netes ka anak urang. Kadang-kadang aya kieu urang ngobrol santri yang santri. Lain. Aya ente di mana bae? Lah urang mah di imah bae, aya budak ngaji hiji dua budak leutik sarogan. Kuari mah tinggaleun. Ngaji amil tinggalan utawi tinggu tinggalan kuari mah tuh lamun urang ngobrol jeung hiji jelema anu tadina urang boga yakin ka ilmu urang sanajan amil cari-cari pas ngobrol keyakinan menurun jauhan ka jelema ulah deket-deket ngobrol jeung manehna lain hewa lain giru karena manehna anu bisa nurunkeun keyakinan urang jaga jarak. Tapi lamun urang ngobrol jeung hiji jelema misalna yang ngobrol di mana bae ayeuna ente urang di imah bae ayeuna kitu di imah aya budak leutik lah anak bibi anak buah tangaraji amil ih bagus geus pagahan bae amil bisana sapina pagahan sapina ulah kudu hayalan hayang loba nu ngaji loba ulah bangga saeutik ulah sedih sabisa-bisa urang teh geus kajeut cak batur tinggalan ge duaan pagahan bae cak guru urang ge saurang pagahan cak guru urang sabab teu perlu loba nu penting nu aya di urang kaluar urang ngobrol jeung manehna timbul keyakinan tambah keyakinan teruseun tababaturan jeung eta jelema supaya leuwih mantep keyakinan urang ka Gusti. Kumaha jelema dak yakin lamun urang na bae ge nu dititipkeun ilmu teu yakin ka ilmu urang. Boga amil teu yakin, kumaha batur dak yakin ka urang. Ketika urang teu yakin, batur ku Allah, hatena teu dibere yakin ka urang. Moal daekeun ngaji ka urang. Mantap kudu yakin naon nya sanajan beungeut pas-pasan aya boga yakin mah bisa bae. Aya pamuda resepeun ka awewe geulis manehna ngaca teh. Jak manehna waduh beungeut aing beungeut perang. Barang nempok eta awewe masyaallah beungeut priangan. Aing beungeut panggilingan mah di rumah. Lah aing dek mentak anu bogana. Cak babaturan, moal dibikin ku abahna lain nu bogana mah Allah, masyaallah. Aing mah yang dikawinkeun langsung ku Allah. Mawirid bade. Bari nembokkeun beungeut eta budak teh dina handphone. Allahumma layyin qalbaha
kama layantal hadida li Daud alaihi salam wasakhir qalbaha kama sakhar al-bahra li Musa alaihi salam. Eta budak awe keur hees gigina kaliang. Kenapa sih aku kebayang dia terus ya? Ini senyum lagi. Kayaknya pulang Jumat tuh. Ada. Tadi nama ditanya ke mana terjilak. Wariman can ditanya ke jilak. Tadi nama mana lamun di WA checklist baik. Wariman justru mana online baik. Lah aing dek nyaran salah di kumaha itu. Nu kaset nu loba duit can puguh nyenangkeun mining ieu asana senang hati aing. Allah menentukan karena dia punya keyakinan memang tulisannya sudah ditakdirkan. Jadi saeutik pamajikan nama Masya Allah. Tulis salakina Masya Allah. Saeutik anu eta si awewe biasa bae salakina subhanallah. Karena memang boga keyakinan sesuatu yang kita inginkan Allah akan beri dengan modal keyakinan. Lamun boga ego bang santri, boga sapida bang santri, boga amil bang santri, sa amilna yakin amil eta karangan wali, boga wali pagakan penting yakin insyaallah Allah bakal diberi ilmu tambahan tanpa kita belajar insya. Batak lamun ngobrol jeung jelema tadina yakin ka Allah jadi ragu, jaga jarak jeung setan. Nu tadina urang ragu ka Allah, kuari jadi yakin deketan si eta tah. Ieu urang nu tadina yang ibu-ibu teu nyaho ka Allah, laju aya wasilah Rasulullah, diutus ku Allah, laju tiap mulut urang muludan teruskeun sabab dengan maulid kita tambah cinta kepada Rasul, tambah cinta kepada Rasul, tambah di manaqib Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dan tidak sekedar manaqib dibaca tapi ngaji diikuti ulah manaqib bae, ulah zikir bae, ngaji sabab loba jelema kuari garasa luhur dirina padahal manehna teu nyaho rukun wudu aja. Arasa hebat manehna padahal teu nyaho batal wudu acan. Loba jelema anu zikirna mantap la ilaha illallah kencang tapi rukun wudu teu nyaho. Jeung deui manehna mengklaim aing teh hebat. Tungtungna loba pengikut ngaku wali. Jak anak buahna bah. Abdi tadi ngala wudu laju hitut batal tante bah. Kumaha hitutna? Mual ayat tawali kos itu jawabannya. Laju manehna salat ta si wali teh nu ngaku wali salat hitut ge teureun terus bae. Cak anak buahna teh beres salat, abah punten tadi abah perasaan hitut nyaho kitu sia bau bah. Jaka nyaho ulama bah mun hitut batal wudu mun batal wudu atuh batal salat. Eta mah syariat urang geus beda makom. Tapi kan bah wudu memakai syariat mana? Kalau ngomong siap, abah tadi hitut menitut batal wudu, batal wudu batal sholat. Aing nyaho menitut batal wudu, tapi aing pernah ngaji ngadenge baheula batal wudu aya 4, aing karek kitu hiji, aya 3 deui cenah. Moal aya tah wali kos kitu. Patak hayu ngararaji insya ya kieu resep jeung dulur jeung baraya ulah asa diguruan ya ku saya dibudol ibunya Bapak. Anggap aja anu aki-aki anggap incu keur ngomong ngaranna ge incu ka bapak kolot sok ocon ka ibu-ibu nu ngarora anggap bae adik keur carita ka neng anggap aja aku calon kamu. Lah cenah kan Haji Putul geus boga pamajikan baru satu masih punya jatah 3. Cak parawan apakah aku masih boleh singgah di hatimu? Perawan boleh, ini haram. Haram madorot ka kulada. Mun misal kula kawin deui jeung ini umur 80 atau penting nikah isu diimpus kabeh. Atuh ini diimpus zaman tas digenjot ban. Laju lalakina diimpus mabok susu baring ban. Ngaraji neng ngaji nengnya. Awewe kudu jadi awewe ulah kuari awewe semi lalaki naik motor alabatan ojek cara kencang di udara jadi tumpuk tilu nu hiji dia menjangaruh ka ditu di sial jasa ayah teu udah kawe naik motor kita
tumpuk tilu rok panjang tadi sing satu. Iya gua khawatir kan hal terkecil tapi itu masalah besar. Namun kita tidak merasa itu besar, padahal eta teh besar. Neng, awewe mah lempang nage awewe. Laju awewe mah atuh ngomong nage awewe. Laju awewe mah atuh gaul nage awewe. Tapi kuari lalaki awewe sarua, pakena sarua, naik motorna sarua. Geus karuhan lah zaman baheula kiai baheula sok ngomong make lepis. Eta mah pakaian laki kuari ku awewe. Lamun kuari ngomong ye make lepis diseungseureun. Nama cenah jelema tinggalin kuno ngomongna ngalarang make lepis. Padahal kan eta masalah pakaian laki dipake ku awewe, cakaga mah masalah. Tapi lantaran geus hampir kabeh bermasalah, ibarat kurang asup ka jero kakus. Pertama mah bau, kebel-kebel meleungit ka bau. Padahal tetep bae kakus mah bau. Awewe mah pandeng, aya selaput kewanitaan yang rentan putus. Loba teh unclak-anclok, cungklak-cengklak, eta menyebabkan selaput keperawanan putus. Bahkan terkadang leungit selaput keperawanan kungisang jero teuing. Kakobel gitu, ibu-ibu nu ngomong tak kakobel. Ayah kakobel, ayah memang dikobel, beda itu ibunya. Batak parawan baheula mah aya istilah tasdikah teh marawanan saminggu teu gudang-gudang. Karena parawan asli bukan berarti kukumaha nu ayeuna. Parawan asli teh lempangna lempang parawan, pakaianna pakaian. Boy aing cenah panganten anyar ieu saminggu teu gudang-gudang teu asbae horeng nyasap ka ubin teh mah. Maka kembalilah ke zaman dulu di mana kampung gelap hati terang, di mana akhlak dan adab itu diutamakan, di mana hadirin rahimakumullah manusia-manusia penuh dengan rasa takut walaupun mereka tidak tahu dalil, mereka tidak tahu barisan, mereka tidak tahu kitab, mereka tidak tahu ilmu, tapi mereka memiliki rasa takut yang sangat amat luar biasa. Oleh karenanya dengan maulid Nabi, dengan manaqib dan Syabdul Qadir Al-Jilani, mudah-mudahan orang diberi sehat jasmani, sehat rohani, selamat dunia akhirat. Mudah-mudahan orang Allah disalamatkan, anak-anak orang disalamatkan, maut orang mawa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sakitu nu kapihatur, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.